Bismillahirrahmanirrahim. Doa Sayyidina Ali. Allahumma ij'alna khairan khairan mimma yadhunnun wa la tu'akhirna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma ya Allah, nun gusti ij'alna khairan mimma yatunnun. Mugi gusti ngajadikeun ka abdi kusaena kasayan nu diobrolkeun nu disangkakeun ku batur ka abdi. Eta sangka ulah jadi siksa fitnah pikeun abdi. Waghfir lana, hapunten abdi sadayana. Tina perkara nu abdi teu terang. Nyuhunkeun Sayyidina Ali, jadikeun eta panyangka bukti jang abdi. Nyangka ka abdi hade, abdi sih jadi jelema hade. Wala tu akhirna, ulah malah jadi abdi ngarasa hade ku panyebutna batur. Lamun batur nyebat ka abdi jalma alus, ya Allah jantenkeun abdi jalmi anu sae. Wala tu akhirna, ulah jadi fitnah, ulah jadi siksa, mana tuluy abdi ngarasa sae. Ye doa misahkeun naon anu dicaritakeun ku babaturan, ku saluhureun, ku sasama, ku sahanapeun, riuh ku puji, loba carita ku ngamanja, ngagung-ngagung ka diri, maka patokanana suhunkeun jadikeun abdi sakumaha panyangkana, ngan abdi ulah kabawa rasa ku panyangkana eta jalma. Allah ngawagel, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Fala tuzaku mihape marane, ulah arek ngarasa bersih, ngarasa hade. Gua alamu wungkul Allah anu uninga jeng anu mampu. Alam taro ilal ladina yuzakuna angpusahum balillahu yuzaki mayasya.
Allah negaskeun balillahu yuzaki mayasa, bahwa setiap individu urang, setiap pribadi urang saha bae nu kumaha bae, Allah menyatakan bahwa wungkul kami Allah anu bisa ngabersihkan setiap individu, dalam tanda kutip bahwa hakikat manusia teu aya anu sae, teu aya pujieunana, teu aya pilihaneunana. Sahibu da atoilah di seratana tahakok bi'al sofika. Anjeun nami warang nyatakeun ku diri sifat-sifat diri anjeun. Naun ari sifat diri anjeun? Sifat diri anjeun kabeh kabalikan tina sifatna Allah. Allah azizun, maka nyatakeun bahwa urang teh jelema anu lemah nu hina. Allah qadirun, bahwa urang teh nu teu berdaya, teu boga upaya. Saur anjeunna annasu yabdahuna kalima yadunnunna kupika. Manusa ngobrolkeun, aduh ujang meni pinter, aduh ece meni pinter, aduh akang meni hebat, aduh ece meni hebat. Pokona teu aya nu sapertos akang mah, saalam dunia luar biasa akang mah. Nah, di mana-mana annasu yamdahuna kalima yadunnunahu, sing ingat bahwa wungkul eta pujian adalah don, sangkaan lain hakikat. Hanya engka wungkul. Nyangka ku pedah A katingali ku panon, sangka-sangka wungkul. Dalamun urang sajujur-jujur ledek ihtisabun nafsi, sajujur-jujurna muhasabah ngarekapitulasi diri, belah mana, belah mana pantesna dipuji ku batur, mana pujianna. Inna akromakum indallahi atqakum. Sok tinggal boleh kerken ku diri sewang-sewangan. Timiti sholat teangan, sholat anu mana, sholat kakara takbiratul ihram, agenda nages awes salam. Puasa kakare ogenan, prakrek puasa, pikiran nages maghrib. Bahkan lebaran can datang, memeh puasa geus nyiapkeun baju jang lebaran. Puasa anu mana, sholat anu mana, kepedulian sosial diri anu mana. Nempok dupantes bersih, teu hayang ngabersihan. Nempo lingkungan anu pantes caang, teu hayang nyaangan. Nempo lingkungan aya hahalang, mung
minahkeun eta hahalang. Teu peduli sosialna ogénan. Ibadahna teu aya, sosialna teu aya, amal-amalna ogénan molongpong. Maka pakun anta zaman, pakun anta zaman linapsika lima ta'lamuhu minha. Gewat urang mah poyok we diri, itu mah ngobrolkeun anu sangka anana dah hakikat nu apal diri sorangan pinuh ku kakurangan jeung kaaiban. Teu aya kapantesan menang predikat pujian, teu aya kapantesan menang sanjungan, sabab tiluhur sausap rambut tihanap saibas dampal tigigir seret bulu kiang, lamun rajin introspeksi teu aya. Naon masalah la geuningan, sabab lamun urang pinuh ku sanjungan, cek batur hade, asa hade, teu apal padahal diri teh teu hade, cek batur bageran padahal na hate nama apal diri teh. Nah lamun urang nutur-nutur kana panyangka na batur lepoek, teu introspeksi kana hakikat diri, naudzubillah min dalik, kebencian Allah kabur maktan indallah, kebencian Allah manusia anu disanjung ngarasa gede kupedah disebut gede, ngarasa hade kupedah penyebut batur, padahal dirina lain manusia jeung cek aloge diri mah teu bisa ngahadean diri. Beda jeung anu rumasa. Anu rumasa sejati lain rumasa tipuan. Da aya rumasa tipuan. Rumasa tipuan mah asa geus jadi jelema bener, mangihkeun kagorengan diri tapi teu tuluy nyeun hade. Nya geuningan diri teh poyokeun wungkul, batur mah nyangka pedah we teu apaleun, da geuning kuring mah apal lain jelema nu hade, tapi kemudian teu nyeun kahadean, gururun minasyaiton, tipuan ti setan. Atuh kumaha aing jadi jalma hade? Moal bisa urang jadi jalma hade. Aduh glajer hayang moles diri jadi jalma hade, moal bisa. Aprak-aprakan kaditu kadieu, nembongkeun beungeut jeung nembong-nembongkeun kahadean, onar kaditu onar kadieu, hayang menang kamasuhuran, foto dijengleng-jengleng baradang, ditulisan kata-kata anu pika indahen, tetep moal bisa ngarombak dirina jadi jalma anu hade ku cara kitu. Alam taro ilal ladina yuzakuna angpusahum, nah tenempo jelema anu korban dirina ngagede-gede diri jeng ngarasa gede kupanyangka na hade jeng batur, tapi kalakuan nama malah tambah menganyerikan kanu sejen. Balillahu yuzaki mayyasha, nu bakal ngabersihkan ma iwalti Allah
anu bakal ngahancurkeun emosi diri Allah, nu bakal ngajait diri tina lembah kagorengan Allah. Wala yudlamuna fatila, di mana Allah rek ngagedekeun wal ngajurumuskeun. Lalu abad dijerumus degedekeun geus gede nepi, kayak geus nepi teh lain mere hade kalahkeun nu asih dipulang tai. Saha sih anu bakal ngagedekeun Allah? Kumaha Allah ngagedekeun? Huwa alamu bimanittaqa, hanya manusia anu takwa anu bakal dibersihkeun ku Allah, anu bakal patut layak menang pujian di hadapan Allah. Nah makana lamun aya anu mujikan diri gewat poyok diri da urang anu apal kana kagorengan, tapi ulah gururun minas syaiton gewat deketan Allah, istighfar sakumaha doa Sayyidina Ali, mugi Gusti ngajadikeun ka abdi kana saena panyangka nusanes, abdi ulah jadi korban tina panyangka na eta, hapunten tina sanes kanten kalempatan anu abdi terang, nu abdi teu terang. Deketan Allah, wungkul Allah, huwa a'lamu manittabi manittaqa, wungkul Allah anu uninga saha si jalma anu takwa, jalma nu takwa nu layak menang kebersihan jiwana, menang pujian dirina. Tak daripada ngadengengkeun pamuji batur, mending keneh urang moyok diri bari tuluy penta ka Allah, mudah-mudahan Allah ngajadikeun diri kana panyangkana, tapi tolak ulah jadi fitnah pikeun diri, gewat deketan ka Allah, abdi lain jalma nu hade tapi abdi jalma anu hina, lain jalma anu mulia abdi Gusti tapi hoyong abdi mulia, hayang mulia gewat ngan wungkul Allah anu uninga, huwa a'lamu bimanittaqa, takwa we. Rasakeun Allah kumaha ngabersihan diri, rasakeun kumaha Allah ngagedekeun diri, rasakeun kumaha Allah ngalebetan keyakinan dina diri. Semakin yakin kana alam gaib, semakin hadirna wujudna Allah, semakin tajali kana sifat-sifat Allah, semakin tajali kana asma-asma'na Allah, semakin terasa hidup sebagai kehidupan anu hakiki. Rasakeun perlahan kumaha Allah ngagedekeun iman, rasakeun badagna digedekeun iman ku Allah, rasakeun kumaha Allah ngabersihkeun diri, kumaha Allah ngamakmurkeun diri di hadapan Allah. Cara Allah keun nu penting mah takwana we urang kasaha ka Allah, lain kalahkeun milu kana pamujina naon batur. Deketan Allah naon anu obrolkeun hade, insyaallah lain insyaallah Allah mastikeun pasti hade dibikin ku Allah, tangtu di mana tina ketakwaan urang kasaha ka Allah. Mudah-mudahan nasihat Ibnu Athaillah dikiatan sumber na Quran, doa Sayyidina Ali, lain ukur mere urang ngarti, tapi urang sing jadi bagian anu ngalakukeun menghindar tina puja-pujina manusia, kemudian mengkhawatirkan jadi fitnah, jadi siksa urang percaya kana panyangkana batur. Carana gewat poyok diri, deketan Allah, dawungkul Allah, lu bisa ngabersihkeun diri manusia.